mana iya nu bagi lauk kurban tadi kemarin meni eueuh nu lewat-lewat acan nih hiji aduh aing can meunang Cuman ieu bawang, beureum, masako, kecap, cabe geus mareuli. nyate ngesop naon ieu lah kemana ini ti kamari eueuh nu mere-mere acan ya carana mau kudu liar euy lebar ya masako geus meuli cabe tomat segala macam itu rek nyate rek masak ngantiran lauk aja ini moal bener kudu liar mah kudu hiji lah mah we carana lah ai ka imah batur aya nu babagi teh ka imah aing eueuh Mana gede? Jadi dia gabungan dia apa lah. ibu halan penting memenang lauk lah Assalamualaikum, udah lauk, kubay. menang lauk